Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Bismillahirrahmanirrahim. Sanihim al-ahadu sanihima ari anu nomor kaduana tina nau'aini sanihima ari anu nomor kaduana tina nau'aini al-ahadu eta hadis ahadis yujibu anu ngamisikeun itu ahad al-amala kana amal alamala kana amal lal ilma lain kana ilmu lakin tetapina hasola lakin tetapina hasola lakin tetapina adzonu aridon hasola eta hasil itu zon ingdahu dina sandinganana itu ahad limursalin pikeun hadis mursal wa musnadin jeung musnad qad kusima nyatana dibagi qad kusima nyatana dibagi itu ahad. Jadi ahad teh aya ahad anu musnad aya ahad anu mursal wa saupayati sareng bakal datang naon zikru kulin nyaritakeun saban-saban sahiji berarti saupa tanda nama lila deui lila keneh gitu. Min huma tina itu mursal wa musnad Pahai suma musnadu yabhudu paesuma yabhudu ya manya sapalima yubkodu paesuma yubkodu betahna mangkarina sakirana di kosongkeun naon ba'du ruwati sebagian ti pirang-pirang rawi pak mursalun mangkari ahadi eta mursal ngaranna awas gebis wama jeung ari khobar jeung ari hadis ada anu ngalianan emahu kana mursal musnadun eta musnad ngaranna ya ninga maksud musannif an-nasaniyan nawaini kana sanyana nomor kadua tina dua warna ala adu eta ahadi allazi anu wa ari allazi muqabilul mutawatir eta anu ngabandingan kana mutawatir bahwa jeung ari itu ahadi atawa allazi eta khobar eta hadis yujibu anu ngamisikeun itu alladzi alamala kana amal al imah teu kana ilmu wa ayat tegasna mala yujibu teu ngamisikeun teu ngawajibkeun itu allazi al ilma kana ilmu pawa mangkari allazi eta perkara alladzi teh nu ti heula teh ahadi teh allazi eta perkara tawa hadis lam tablug anu henteu nepi naon ruwatuhu pirang-pirang rawina alladzi adada tawaturi kana bilangan mutawatir wahidan eta hiji kana kabuktian saha rawihi rawina itu alladzi bisi alladzi bisi salirunya saha rawihi rawina itu ahadi we langsung aw aksaro atawa eta leuwih loba afada nu mere faedah
itu ahadi alil makana ilmu bil koro ini kalawan pirang-pirang korinah aya korinah tertentuna. Korinah teh maksud dia mah adalah ciri-cirina almun pasilati anu narima pisah itu koroin amla atau henteu itu apada wasartu jeung ari syaratna itu hadi adalah turawihi eta adil rawina hadi pala yajibu mangka teu wajib non amalu amal bi khabaril fasiki kana hadis jelema fasik wal majuli jeung jelema majhul. Jalma majhul berarti teu bisa dikanyahokeun. Wal majhuli wa inna malam yujib jeung pasina ungkul teu wajib naon khabarul wahid di khabar wahid al ilma kana ilmu lianna dilalatahu atawa dalalatahu karena sanyana dilalahna itu ahadi dzanniyatun eta bangsa dzon bangsa praduga kama qala sanazim lakin ing dahu adzannu hasal aya pala yupidu tegasna mangka teu mere paedah itu ahadi al ilma kana ilmu walakin jeung tetapina yupidu mere paedah atau maedah keun itu ahadi adzanna kana dzon wa inna ma wajaba jeung pasina ungkul ngawajibkeun itu ahadi alamala kana amal lianau karena sanyana Allah ta'ala aujaba eta ngawajibkeun Allah al hadro kana ingsieunan wahwa jeung ari hadru alih tiraju eta ngaraksa anisyai tina perkara bingzari toipatin kalawan ingsieunan golongan minal firqoti tina firqah nyata tina firqah nyata tina golongan Toipah mah semacam rombongan, firqah mah adalah golongan. Biqolihi kalawan dauhan Gusti Allah Ta'ala falaulan nafaro min kulli firqatin minhum ta'ifatun falaulan nafaro mangka lamun teu berangkat falaula nafaro mangkalamun hante berangkat eta maujud mingkuli firqatin dina saban-saban golongan minhum ti kaum saha toipatun rombongan liyatapaqahu karena supaya memahami atau ngerti itu taifah fid dini dina agama wal yungziru jeung karena supaya ingsieunan itu taifah kaumahum ka kaumna itu taifah idza raja'u di mana-mana balik itu taifah ila kaum la'allahum pasti itu kaum yahdharuna eta ngaraksa kabeh ingsieunan teh ngaraksa kabeh itu taifah. Berarti dalam artiannya ieu teh butuh aya golongan anu berangkat supaya liyatapaqahu fiddin memahami agama kaditu nangaraksa ka kaumna di mana-mana kembali kalemah caina penting eta teh nya. Ieu teh ngadalilan bahwa hadru adalah ihtiraj artina ngaraksa yahzarun gitu tah. Wal ingdaru jeung ari ingdar al khobaru eta khobar caritaan al mukhawwifu anu nyingsieunan itu khobar wa taifatu jeung ari taifah min kulli firqatin tina saban-saban golongan la yajibu eta henteu wajib naon antakuna yen kabuktian itu taifah ahla tawaturi eta ahli mutawatir lianal firqata karena sanyana firqah ismu salasatin eta ngaran pikeun jalma tiluan paksaro trasih loba pa taifatu mangkari taifah minha eta tetep tina sebagian firqah. Jadi firqah mah secara wadah gedena gitu tah artos firqah mah
Fatoipatu minha yasihu eta sah non ayakuna yang kabuktian toipah wahidan eta hiji au isahini atawa dua qala hukana itu kaul ingdar al khobar al mukhawib saha ibnu imamil kamiliyah ibnu imamil kamiliyati kama seperti keterangan fil kamusi tetap Madinah kamus waidon jeung kalawan deui amalu sahabati ari ngamalkeun sahabat bi khabaril wahid kana khabar wahid fil waqi dina pirang-pirang kajadian al mukhtalifati anu rima beda-beda itu waqi allati anu la takadu teu pisan-pisan hampir teu pisan-pisan deukeut itu allati tuhsa eta bisa dihitung itu allati sya'a mangka masyhur naon zalika sya'a wa za'a bainahum sya'a geus mangsur naon zalika itu amalul tadi teh amalus sahabah wa za'a jeung tegas sama masyhur itu zalik bainahum diantarana itu sahabah walam yungkib jeung teu ingkar alaihim ka sahabah sa'adun salah saurang jalma wa min azillati wujubil amali jeung eta tetep tina pirang-pirang dalil wajib ngamalkeun bi khabaril wahidi kana khabar wahid aizon kalawan deui annah warisanya na Kangjeng Nabi sallallahu taala alaihi wasallam kana eta kabuktian Kangjeng Nabi ya unsu eta ngutus itu ya asu gitu. Eta ngutus itu Kangjeng Nabi al ahada ka pirang-pirang hiji-hijianana ilal qabaili ka pirang-pirang qabilah wa nawahi jeung pirang-pirang pajajahan gitu litabligilah kami karena nganepikeun pirang-pirang hukum allati anu minha eta tetep tina allati wujubul wajibati ari wajibna pirang-pirang perkara wajib wa hurmatul muharramati jeung haramna pirang-pirang perkara nu diharamkeun itu nya ya takidu bahasa ya ba'asu ibas liya takidu karena supaya ya nekadkeun karena supaya nekadkeun itu qabail zalika karena itu wujubul wajibat wa hurmatul muharramat wa yaltajimu jeung ngamisikeun itu qabail al-malakana ngamalkeun bi kana zalik kama seperti keterangan huarima ma'lumun eta nu dikanyakeun min siyaqil kalibari tina runtuyanana itu ihbar falaula annahu mangkala mun teh mah henteu sanyana kalakuan jeung tingkah yajibu eta wajib nu amalu amal bi khabarihim kana khabarna itu ahadi lam yakun mangka moal kabuktian lam yakun li ba'sihim pikeun diutusna itu ahadi naon faidatun eta tetep pikeun itu aladi ahadi naon faidatun faidah wa qaulu jeung cerusan musannif li mursalin musadin qad kusima ilah bi alif itlaqi kalawan alif itlaq al muradu eta ari nu dimaksud alahadu ari ahadi yang kasimu eta narima ka bagi ahadi ila kismaini kana dua bagian mursalin tegasna mursal musadin jeung musnad pasal payati jeung bakal datang naon zikru kulin nyaritakeun saban-saban saiji minuma tina itu mursal musnad
Wa qauluhu jeung carasan musannif fa summa ba'du ruwati yubqadu pamursalu dekadinya muraduhu eta nu dimaksud itu qaulu annal mursala eta sanyana mursal wa ungkul mursal ma eta hadis lam yatasil anu henteu itisal henteu patepung naon isnaduhu isnadna itu ma zahiron dina zahirna bian sakoto kalayan gugur naon ba'du ruwatihi sebagian pirang-pirang rawina ma wahidan eta nu hiji kana kabuktian ba'du aw aksaro atawa leuwih loba bahwa mangkari mursal qaulu ghairi sahabi eta salianti eta carasan salianti sahabi tabian eta anu anut kana kabuktian itu goer au goerahu atawa salian itu tabiin tabian eta tabiin anu anut sahabat qala sa nabiyyu sallallahu ta'ala alaihi wasallam kada muskiton kada kana seperti ieu syai'un muskiton barina jalma nu gugurkeun alwasitota ka jalma nu nengah-nengah bainahu diantarana itu goiri sahabi wa bainan nabi jeung diantarana kangjeng nabi sallallahu alaihi wasallam wa hadza jeung ari malam yatasil istilahul usuliyyin eta istilah ulama usuliyyin wal fuqaha'i wa mal mursalu jangan apa mursal fi istilahil muhaddisina dina istilah muhaddisin bahwa mangka eta itu mursal qaulu tabi'in eta carasan tabi'in sogiron eta anu leutik kana kabuktian tabi'in au kabiron eta anu gede qala sa Rasulullah ta'ala wasallam kada wa fa'ala kada kada kana sapertikeun ieu syai wa fa'ala jeung midamel kang jeung Nabi kada kana semi syai aw fa'ala ta midamel itu si jalma siman biadroti dipayunun kang jeung Nabi kada kana sapertikeun ieu syai'un wa nahwahu jeung saumpamana itu kada atawa nahwihi jeung saumpamana itu kada paingkana mangkala mung kabuktian al qaulu cariusan minta bi'i tabi'in eta ti tabi'in pamun qatiun mangka eta munqati ngaranna berarti munqati ngaranna Almiman atau ti jalma badahum tetep mandina sabadan itu tabi'in pa mu'addalun mangkari hadis eta mu'addal ngaranna pamun qatiun mangkari hadis eta munqati ngaranna jadi munqati mah pada turun rawina teh oma mu'addal wa qaluhu yang dicarasan musannif wa ma adahu musnad ae tegasna wa ma jeung ari hadis ada nu ngarin mal mursala kana mursal huwa wungkul ma al musnadu eta musnad bahwa jangan yang musnad ma eta hadis ittasolanu ittisal naon isnadu sanadna itu naon isnaduhu itu ma zahirun dina zahirna bi an kana kalawan yan kabuktian naon ruwatuhu sahar ruwatu pirang-pirang rawin emak Puluhum tegesna sakabeh ruwat madkurina eta nu dicaritakeun kabeh musnad ngaranna fal isnadu mangkari isnad pilugoti dina munggulugot dom muahadil jismaini eta ngumpulkeun salah saji dua jisim ilal ahori ka jisim manusia jen summa sumila tuluy digunakeun itu isnad fil ma'ani dina pirang-pirang mana pakila naon asnada fulanun al khabaro asnada geus nyandarkeun
saha pulanun pulan alobaro kana khobar caritaan ila pulanin ka pulan ida azza di mana-mana manteskeun itu si pulan awal iza aja di mana-mana manteskeun itu pulan aya pulan dua aya pulan teh aya pulan alobaro ila pulanin saya izaan aya iza nya aya tamihan iza aja di mana-mana manteskeun atawa nganisbatkeun itu pulan awal hukana khobar ilai ka pulan sani aw talaqahu minhu aw talaqo atawa nampak atawa narima itu si pulan kana khobar minuti pulan ahor talaqo teh kana khobar tadinya kana khobarnya wahwa jeung ari tu isnad at-tariqu eta jalan al-musilatu anu nganepikeun tariq ilal matni kana matan matan teh di mana ieu teh sanadna teh di mana gitu wal matnu jeung ari matan wa wungkul matnu goyatuma eta puncakna perkara yang tahi au narima beak ilai kana ma naon isnad mina kalaminya tanah tina kalam qala salakin alake muas anu teh al musnad wari musnad ma eta hadis rawahu kana ma salmu disujal manu nyarita an syaihin ti guru yadharu anu mertelakeun itu syekh minutina punten marwa ansain di guru ya daru anu pertela itu mak minuti syekh wakada jeung eta tetep sapertikeun ieu sayhuhunya ieu syekh sayhu ari guruna itu syekh ansaihi di guruna itu syekh guruna guru gitu loba guruna teh arantai mutasilan bari nangantelan ila sahabi bari nu patepung ila sahabin ka sahabi ila rasulillahi menuju ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa qala sa'alati Imam Khatib al musnadu ari musnad al muttasilu eta anu muttasil ala hada mangka netepan kana ieu kaul aloti ade palada mangkar tepan karena ya kau ayat Imam Khatib al mauqufu ari hadis mauquf ida jadi mana-mana datang di sanadin itu hadis bisa sanadin kelawan sanad mutasil itu sanad yusamma tadi ngaranan itu hadis astagfirullah sama dengan itu hadis mauquf musnadan karena ngaran musnad
Summa inal musnada salajeng nasanya na musnad atau summa annal musnada salajeng nasanya na musnad yuh tajuk eta dijadikan hujah, jadikan argumen atau dalil naon bihi yutaju naon bihi la mursalah ya Allah palih tisaji lilih tijaji sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam bishawab.